Alus hujana guys, alus hujana barudak tuh barudak. Udah saking udah hareun ieu teh hayang ngagayem barudak euy. Nya sekan we sampai ieu teh pamere, pamere si Uwa kamari balik ti Bojong Gambir. Tuh mere sampe, sampena teh heg baradak siga jiga orok. Jiga orok ieu orok umur sabaraha bulan lah gitu, orok jiga orok we pokona mah tuh jiga pingping orok leuwih malah pingping orok oge jiga pingping dewek tuh. Tuh barudak euy. Pokona mah ieu teh cek si Uwa teh cenah beresihan, cenah ieu teh pangmesekankeun, cenah tuh diapikan ieu teh da hipu di sampeuna ieu teh barudak tuh. Hipu duka erek dicomro, duka erek dikiripik, duka erek dinaon. Nah, tutungtungna mah da anger direbus we ieu teh. Kur dicocolan ku uyah ieu teh. Kieu nya ari hujan mah da eueuh dahareun mah kitu kumaha we. Nu penting mah beuteung kaeusian, hayang nyapek we hawana teh geuningan nya barudak tuh. Ieu teh wa cek yang tadi kumaha ke dieu teh dipotong dibagi dua cenah tuh, dibagi dua cenah meh meh ieu cenah meh pabari nyugu cenah meh teu banga meh teu garibang cenah nyir garibang cenah. Heueuh da di dieu mah garibang teh meh teu ieu lah, meh teu kagok gitu, meh teu gede teuing gitu. Jadi kudu apik cenah ieu teh, cenah ulah kapiceun, ulah kanal teuing, cenah ulah ipis teuing. Jadi kieu we lah diapikan gitu, diberesihan teh diapikan tuh. Mantap pokona mah ieu teh cenah tuh. Ieu teh ti mana minyakna meuli cenah ti maneh cenah meuli cenah minyakna teh cenah ieu teh ngeunah nama di itah heula geuningan nya dikulub heueuh di samaraan bawang bodasan dikonengan dimasakuan digoreng we sing garing renyah we keneh kitu renyah renyoh. Nu renyah renyoh mah atuh ulah ulah renyah renyoh nya pamali nya kitu ngewa kitu teh nya. Tuh pokona mah ieu teh renyah renyohna teh renyah we pokona mah kitu teh. Tuh dibagi dua cenah keueuman heula cenah kitu tap hipu cenah ieu teh dikeueupan ku apu alusna mah. Tapi teu ku apu lah, ku cai biasa we dikeueuman. Nu penting mah ulah hideung gitu, ulah geunteul gitu tah nya euy. Hayu ah pokona mah wilujeng tubang, wilujeng liburan. Tuh ngagayem nya ieu teh tadi urang ieu teh tuh. Pokona mah mantap ah, wilujeng patepang deui, sampurasun.